Lain Kang Idoy lain oge sieun ku pamajikan, tapi da pagawean imah mah wajib atuh digawean babarengan. Lain saukur jadi kawajiban pamajikan hungkul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kela-kela kudu kumahanya ieu teh kira-kira na ajang pembukaan. Soalna mah anu keur barang gawena oge bapakna. Nya geus kieu we atunya balik deui bersama bapak anak tilu di saung Mak Rabel. Heueuh atuh da sarua makna anak tilu ge berarti bapakna ge kudu anak tilu nya. Kan moal mungkin makna anak tilu bapakna anak dua ka mana hiji deui cenah oge. Jeung deui sabenerna mah pantesna nu ngisi suara teh bapakna nya. Ameh pas we kitu jeung eusi videona teh tapi da kumaha deui. Ari bapakna keur aya gawean mah moal waka bisa cicing diimahkeun sina ngalah heula duit anu nyata. Heueuh ngan samemeh init barang gawe ka sawah atawa ka mana wae oge. Sok alhamdulillah teh bapakna mah sok daek da ari mantuan heula pagawean pamajikan teh. Cek sakadang nyanguna atawa cek sakadang kieu tah gegeroh atawa nya sehungkul ge. Padahal mah nya baraya bapakna teh kakara balik ngarantau caritana mah. Nya emang ge teu lilangan ukur sabulaneun. Tuluy ieu teh balikna kakara mangkukna. Tapi hampura we nya bapakna kalakah disampakeun seseuheun unung-unungan jeung gerohaneun. Ngan alhamdulillah teh bobohan geus ngarti deui we ai salaki emak mah. Teuing loba ambek jeung loba protes. Bisa we meureun digawean ku manehna gawean teu bisa mah nya enggeus we antep nungguan engke emak geus bisa barang gawe. Komoningan emak mapan eukeur meujeuhna budak teh hayang ulin wae. Jadi pagawean imah mah di nomor sekiankeun we. Da geuning bapakna oge amek keneh lamun budak diantep ulin sorangan daripada pagawean imah. Pagawean imah onamanan mesing pabalatak oge moal matak picilakaeun tapi pan lamun budak ulin sorangan mah palalaurnya baraya kumaha lamun cilaka. Matak mesing bapakna karak balik digawe kieu oge. Moal ngarasa capek mantuan pamajikan mah. Da geuning cek salaki emak oge kieu. Da nu capek teh lain salaki wungkul sarua pamajikan oge sabenerna mah capek malahan leuwih capek. Capenana teh meureunan lahir batin ari jang pamajikan mah. Bener teu baraya.